seblak segala. Minta tuh ke bapak mana? Ya minji gitu di sebelah mah. An ayah ya duit 5.000 mah. An bapak pangnyanyi ke rokok. Kawan jadi ini setengah mah nya. Kamari utang sambutan dibayar lah. Mata ge Kang, jadi salah kita ada bentak tuh. Ya mau usaha ke belum? Kaya loba, cek mikir. Maneh pemajikan naon-naon. Nyawan. Cek mikir atuh Kang. Pan kebutuhan hirup teh makin poe makin loba. Itu mah buru mah. Ada duit hayang jajan. Hanya jajan keripik bonteh mah. Tah dengi ku cepil mantak ge. Ulah loba kewek hirup mah. Ieu macan lohor macan bentak. Di mana rek lancar usaha teh? Seset jeung seset we usaha teh. Ari maneh kasalah kita. Jadi wani dosa maneh teh. Doraka sia. Dosaan mana aja yang usaha teh anak pamajikan hah? Mah dangukeun panjeun lain teu hayang usaha. Pan gunung tangkuban perahu lagi erupsi. Janten semetawis ditutup heula. Katos lanjut. Alasan we. Kan loba atuh pagawean teh selain ka gunung. Mau jadi lelaki abdi mah rek sagala dicabak moal kebluk kos akang. Bila kamu di sisiku, hati rasa seduh. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Bila kamu di sisiku, hati rasa sadu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Punten. Ya gitu ya teh. Assalamualaikum. Bapak nanggu tama. Waalaikumsalam. Jang aku gini. Mana atuh colok. Naon atuh sia teh ngomong cing bener. Mana jang kalebet. Punten biasa umbojo. Aya naon jang aku we. Punten, Roye, Mai, terus ngobrol waktu sekedapnya. Abdi teh menuju karepeun, itu pisan artos Kang. Kumana? Teras maksud ujang bade naon? Nya ieu abdi gaduh manuk. Peser ku akang. Manuk sae 5 Kang. Biara wae. Jika persib ninggal teh jeung eleh we nama. Sok sabaraha we. Peser ku akang. Abdi untuk butuh hartos Kang. Untuk bayaran sekolah budak. Budak ngabung ke sekolah teh. Teh kumaha budak hareupna. Hei Jang, nata ningali hirup kami oge keur susah kieu. Cik neulu atuh. Naha Ariman. Batur keur wedak turun teh kalah ka dicarekan. Batur teh keur sedih deuleu. Cing karunya atuh Kang.
sok peser manuk abdi sae di Mekah mah gagal. Yeuh jang, duit mah lain teu boga. Heueuh di mana atuh? Hai aya akang sok atuh peser percanten lah masak antos mah. Ieu weh jeung akuy. Kumargi kamu ge keur susah. Kumaha lamun manuk urang kaburkeun. Tah, geus kitu urang tewak ku sorangan. Meh rame urang porok. Hiburan we lah. Keur susah kieu mah. Hari akang damang pakai modal. Heeh, sia maksudnya lieur sugan mah. Mangga tukang abdi bade barang siar deui sugan ka Mang Oteng tiasa ngulungan. Nuhun mangga teh akuy. Selamat berjuangnya. Cing bebenangan. Heeh, sok wajang. Asa beki lieur aing mah ah. Bobora ahmane. Kami ge sama. Naon? Lieur? Ah enggak. Biasa aja. Aduh, si Sude. Ampun aing mah. Kabina-bina teuing sia ka pamajikan teh. Duh Gusti sanes kabeh wae geuning seueur nu susah teh. Tuh nu nonton oge geuning naharenen we buka tiris buka kumaha. Mugi-mugi we cina pasien kesehatan kasadayana nya. Ulah omong bisnis sanggup urip kada sampean wae kedoyan demengan. Oh, daripada dilarang mendesun mirip bisa pegatan baik. jamu teteh aa dede jamuna balade ye. Nah, yang meluknya Tekau pe aya nu dagang maneh mah. Geus adalah hayang wae. Yuk, jamu hiji yuk. Tapi kobra. Logar hijinya yuk. Naiknya. Iya deui sarwana pipileueun kolot teh. Ini satu beb. Kewangi langsung tak cerga. Sudi ah, mending molor aing mah. Enggak aa iya jamuna. Iya ada yang mau bupi. Nuhun maju, luka ku si bapak dibayarna sakadananya. Nang bayarnya.
Duh, punten yuk nya. Nah, jadi begini teh. Wios aa ih. Aa tong caket teuing. Isin tong di dieu ke di kebun we nya.